Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang Baraya Sunda. Hayu ah, urang hiburan TikTok. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Bisul di hulu ngajendol di tarang. Dulu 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 ku menderita, sekarang masih sengsara. Cita-citaku menjadi orang kaya. Dulu ku susah, sekarang masih balangsak. Bersyukurlah pada Yang Maha Kuasa. Unggal isuk panggih kejo bear. Ya, mentakna atuh sia teh ulah ngopi wae. Kali-kali sia teh nginum vodka supaya sia paham yen hirup teh lain pahit hungkul, tapi liar. Kaditu nganjuk, kadieu nganjuk, kamana-mana merek cap nganjuk, baju lebaran, sendal lebaran, tiung lebaran menang nganjuk, kipas, kulkas, TV, sadayana menang nganjuk, bingung bingung ngibing jeung maung. Alah, coba lebaran geus tereh, coba aing can kabeuli baju ieu teh. Erakeun ku batur. Nanya aing lebaran kudu bubuligir. Pan piomongan batur. Tatangga mun geus barbar ka ditu ka dieu balanja neangan baju. Aing mah pan ti taun kamari ge teu daekeun kabeuli baju. Batur mah nu beureum, nu koneng, nu hejo. Aing mah unggal taun hideung deui, tah hideung.